kembali lagi bersama Lambaran Carita. Saya Lupi Aprilianti, saya berperan sebagai Madam di judul baru Godfather Pangantenan. Karakter Madam judes, sinis, dan tidak mau berbasa-basi. Pesan dari saya, jangan lupa dukung terus Lambaran Carita. Like, comment, and subscribe. Lambaran Carita, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ridwan Budiman. Saya di film ini berperan menjadi Good Father. Karakter dari Good Father sendiri, dia tegas, kejam, dan dia penguasa, mempunyai wewenang yang penuh dalam karakternya. Good Father sendiri, dia pemeran utama di judul ini ya, karena judulnya pun Good Father Pangantenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkeun heula, nami abdi Eko Supriyanto anu alhamdulillah dina judul ayeuna Good Father Pangantenan abdi jadi lalaki nu merankeun Jang Edi, nyaeta salakina Neng Pebi. Nah, atawa Emeh. Karakterna kumaha? Karakterna teh jadi tukang enog. Ah, kumaha karakterna teh? Dagang Pokona atuh, mah tukang dagang. Wah, sia atuh Emeh jero Nah, atuh sia teh heula buru. Atuh aing mah aing. Tah, karakterna kurang lebih kitu meureun, amak-amakan jeung pamajikan kurang pokona Tidak mah. homurai homo. Oh, harmonis tah eta pokona mah. Tah, atasnya jempe eta lagi Iya, ngomong teh. Sok, Ah, Neng. punten. Perkenalkan, nama saya Rismayanti, saya berperan sebagai Jennifer di judul baru Good Father Pangantenan. Karakter Jennifer adalah Iya, iya. Tong diadalahannya. Iya. Oh, atuh jiga maca proposal. Karakter Jennifer pendiam, lemah lembut, nurut, nurut ka Bapak Edi sareng Mamah Emeh. Aduh, mohon maaf. Atos gitu. Atos. Aya pesan-pesan mangga? Nya pesan atau engtong hilap we nya di eta. Di subscribe, Subscribe, di like, komen. Sareng di share-nya, pokokna mah ieu bakal terbaik lah. Channel YouTube-na naon? Lambaran Carita. Tah, tah, Lambaran Carita. Lambaran Carita. Head. Tah, ieu tinggalnya Putri Abi geulis kieu. Nurun ti bapana kade, ulah salah. Naon ieu maneh nurun ti bapana? Asya emeh naon tingali geulisna atuh kumaha bapana kasih kieu. Indungna goreng batut gitu. Berdaek. Nah, apa daek ka urang atuh? Oh, udah jodoh. Dasar jodoh. Geus ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye. Sampurasun layar. Tah, ayeuna sim kuring jeung si Ujang ieu tah bade nepangkeun lanami nya ieu. Ngaran kuring teh Asep Nurojak Muldiana Kusuma, bisa disebat Piteng, aya Aclun, aya saha we lah pokona nu nyebutkeun. Tah, maneh saha? Nami kuring Kurniawan, sering dipanggil Bre. Tah, dina Good Father ngawinkeun ieu sim kuring berperan teh sebagai si Jenet, tangan kananna si Good Father. Mun teu salah mah nya eta si eta. Tah, si Jenet eta teh gagah mah gagah, wah pokona mah jahat mah jahat. Ngan pedah melenoy jiga penyerot bintang sobo sih. Kitu tah abi teh dina peran eta teh. Tah, maneh teh sebagai saha? Ah, sim kuring di judul ayeuna, di Good Father Pengantenan sebagai Boy. Sami keneh mafia tangan kanan Good Father, ngan sim kuring setelana beda. Setelana Linmas. Linmas pribadi sih. Linmas pribadi. Nami abi, nami asli Angga Muhammad Putra. Di dia sim kuring merankeun sebagai Pulgoso, Pulgoso. Itu bener. Dina judulna? Dina judul Good Father Pangantenan. Nah, karakter Pulgoso teh kumaha, Kang? Karakter Pulgoso, ah itu goreng adat, goreng adat tapi kalem. Kalem. Ya gitu. Sampurasun baraya Lambaran Carita, tepangkeun nami abi Deno Yogaswara. Dina judul baru ieu Good Father Pangantenan abdi sebagai Fred. Pemeran Fred. Pemeran Fred. Karakterna kumaha Fred teh di Good Father Pangantenan? Karakterna pendiam. Cuman sakalina bertindak langsung eksekusi. Sekarang saya di judul sekarang ya. Saya menjadi anggota mafia. Anak buahnya Pul Gosong sama. Padar. Padar. Karakternya itu harus gagah, harus dikasihan begini. Perkenalkan, tos terang merenya nami abi Henry Mahendra alias Hancip. Dan iya rerencangan abdi sana mana? Eri Periansa atau Leto. Jadi ayeuna bade nyeritakeun tentang karakter tah. Dia teh Peri teh sebagai non John. Sebagai John. Nah, John eta teh jadi tangan kanana Godfather. Nah, Godfather sami abi oge berperan sebagai Acin. Tah Acin eta teh sami tak sareng ieu satim tangan kanan. Tangan kanan Godfather. Pokokna mah karakter mah ya abdi pribadi mah jahat cuman cengong gitu tah cenah saurna teh. Mun ieu mah tegas, tegas pisan. Jadi tegas pisan, jadi kudu katinggalan galak we kumaha mafia. Perkenalkan, nama saya Baby Rahma. Itu Yuli. Yuli. Feby di judul ya janten sa pemeran sa? Emeh. Emeh. Emeh karakternya kumaha? Galak, riweuh, sok kukulutus wae. Ya. Teu harmonis, pokokna mah galak we, seueur paseana. Ya. Di itu Yuli sebagai tukang sayur. Karakternya kumaha? Centil. Centil. Kenalkeun pribados Ubed di lamaran carita di judul ayeuna pribados teh merankeun Tagor. Jadi si Tagor eta teh orang Batak. Orang Batak si Tagor teh. Karakternya kumaha? Karakter namanya karakter ceria, jadi tukang dagangan tukang naon pokoknya mah pantengin terus lah lamaran carita gitu. Sampurasun baraya. Perkenalkan, nami abi Aditya. Dina judul anu baru Godfather Pangantenan sim kuring berperan sebagai Karun. Tepangkeun nami abi Dista Anastasia. Abi dina judul Godfather Pangantenan merankan sebagai ART. ART-nya Godfather. Saha namina? Euis. Euis. Jadi Euis teh karakterna kumaha? Centil. Perkenalkan, nama saya Dedi. Saya berperan sebagai Tono. Karakter Tono itu sebagai apa di judul baru? Tono itu sebagai tangan kirinya atau bisa disebut anak buah dari tiga reng-rengan. Ya, tangan kanan ya. Tangan kanannya. Ya. Tono itu karakternya bagaimana? Tono itu karakternya galak. Sampurasun. Para iya lamaran cerita. Nah, ini orang-orang yang di belakang layar yang sehari-hari setelannya karawidan gitu nya, beda serang pemeran salah di jas kan, terus dangdanan kieu aja. Nah, silakan ini sa namanya? Sapangkeun nami abdi Muhammad Sani. Ya, Muhammad Sani dina Godfather ieu janten naon? Biasa abi belakang layar tukang nyekelan mic dulu sareng kamera. Kamera. Iya, sakatanan pemeran pembantu. Pemeran pembantu. Ya. Oh iya. Janten mandor. Mandor. Ya, aya nu bade disampaikan. Anu disampaikan khusus kanggo tim, mudah-mudahan lancar, tetap semangat, cing sarehat, cirageng mirik. Amin. Saya pribadi dina judulnya Godfather Pengantenan sami nyekelan kamera ya nama. Enten ya Kang Sani nyepeng kamera satunya. Satu. Satu, abi dua. Nah, namanya abi Dian Rianto. Abi kayak jadi kamera dua dina judul Godfather Pengantenan. Nah, lah kanggo ieu. Nah, ieu biasanya ieu mah kan tetararangan. Coba sok ieu kenalkeun. Perkenalkan. Ya. Serius? Iya. Nama saya Muhammad Miftah. Muhammad Miftah. Di sini saya sebagai penulis naskah. Nah, sekaligus sutradara untuk yang judul Godfather Pengantenan. Mungkin penonton di rumah asing. Ya, asing. Asing melihat saya dan wajah saya. Ya, karena saya masuk di Lambaran Carita kebetulan hanya di judul yang baru ini. Ya, baru sekarang. Ya, baru sekarang. Dan di judul yang ini, khususnya Godfather Pangantenan, saya sebagai sutradara dan penulis naskah memberikan cerita di mana ceritanya itu ada 3 bahasa sekaligus. Ada Belanda, bahasa Indonesia, Sunda, dan Inggris. Berarti 4 ya? Ya. 4 bahasa sekaligus. Untuk lebih lanjut, karena tidak mungkin kalau untuk diceritakan semuanya, jadi untuk penonton di rumah atau dimanapun, jangan lupa nonton judul terbaru dari Lambaran Carita, yaitu Godfather Pangantenan. Jangan lupa like, comment, and subscribe.